Sapacul cenah. Mun saurang ngalah heula. Tuh mana lah, iya lah. Iring di video, uyos. Ini ibu-ibu di dalam ya, sedang mempersiapkan buat babaginya, buat babagi. Oh, inilah canoli. Canoli Ibu Isah nih. Ini kekompakan ibu-ibu yang sangat luar biasa di sini. Ini tradisi orang Sunda begini. Kompak, saling bahu membahu. Ai goahna mana eta? Oh. Tuh ibu goah. Ayayat. Diproses heula, pulpen heula ieu pulpen. Nah, inilah Ibu RT ya. Ibu RT. Nah, kita lihat Ibu Apong sedang non ieu teh. Bungkus daging. Bungkus cimaranggi. Oh, anu ti luarnya eta nanya. Sok kumaha Bu? Ya gaganting. Oh, gaganting. Sok kumaha Bu awadahana? Sok. Sok. Biar teman-teman tahu ya. Oh, gini. Jangan sambil non sambil cingok-ngok. Asuh kali cingok-ngok. Tah gitu. Oh, diikat gitunya. Ikat. Diisi diputer, puter. Diputer, dicelupin, dijilat heula teu. Ais. Oh, eta diisi heula nya daging gitu. Oh iya iya iya. Oh, mangga. Kumaha Bu?